Dina umurna meh tunggang gunung, Subianto boga tekad ngalalana sapulo Jawa, bari numpak sapedah dina mahabuna pandemi COVID-19. Eta lalaki anu rek nincak umur 50 genep tahun teh, panceg mual eureun ngaboseh sapedah samemeh pandemi lekasan. Aksi Subianto kaasup nekad. Pangna kitu eta warga Pituin urang Temanggung Jawa Tengah teh ukur mawa bekal 140.000 sarta ransel eusi matras jeung pakaian ganti sapuratina anu ditalian dina jok sapedahna. Sapeda anu dipiboga ku Subianto kaasup sapeda biasa. Eta kendaraan ramah lingkungan anu dibeli ku dirina tahun 2000 genep kalawan harga 110.000 teh ukur dipasieup ku tulisan Gowes Temanggung anu ditapelkeun di hareupeun karanjang tuluy ditukangna dipasangan bandera beureum bodas. Mitembean nalampahan tinemburna bulan Februari mangpuluh-puluh wewengkon di Jawa Tengah, Jawa Timur jeung Banten geus diliwatan. Petekadan Subianto lain teu boga alesan, eta aksi anu nekan teh dilakonan lantaran dirina geus kacida meumeutna tumpak sapeda, sanajan dina lalampahanana dirina didodoho ku virus corona anu sumebar. Nalika diwawancara basa keur ngaso di Jalan Raya Cipatat, Kabupaten Bandung Barat poe Jumaah anu anyar kaliwat, dirina nembrakeun sanajan ukur mawa bekal sapuratina, dirina teu kungsi ngarasa leuwang lantaran rea anu haat meredahareun jeung inumeun ka dirina. Pikeun mondok papeuting, dirina biasana ngaso di kantor koramil atawa posek di saban wewengkon anu diliwatan. Cek dirina lalampahan jauh bari tumpak sepeda, lain pikeun anu munggaran dilakonan. Subianto geus remen ngabose sepeda saprak tahun 2017 ngambah Pulo Jawa jeung Madura. Selama corona muter, ada pengalaman apa yang menarik? Ya, sering terlihat kok. Dilarang masuk, kayak mau perang aja. Dilarang masuk. Ya, masuk. Pintu-pintu yang gerbang pagar-pagar gitu ya, Pak. Pak nggak takut corona, Pak itu, Pak? Takut, Pak. Apapun penyakit, semua manusia ada mati. Remen aya nu ngajak sepedahna ditaikeun kana mobil, tapi ditolak lantaran geus tekad ngarengsekeun lalampahanana tumpak sapeda. Lantaran pasualan umur, reged anu sahareupan ku dirina teh nalika panggih jeung tanjakan. Dirina boga karep mulang ka Temanggung upama pandemi geus lekasan. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.